Hayu dulur urang hiburan heula, nonton sketsa komedi nu atere. Sing heurin heulin heula. Ayeuna barudak hiji acan kemana. Seri hate jadi lega. Wah, tas di mana sia Jo? Mun ciga nu pusing pisan sia mah. Di mah Wak. Jangan euy. Teu nyakel duit, teu nyakel duit pusing lu teh. Heeh, sok kitu aing ge aing teu boga duit mah sok. Kena awak pusing. nyeri. Heeh, linu. Beuteung nyeri nya. Beuteung nyeri, Bang. Kuntu koneng, Bang, itu aduh. Beungeut sia ge sagala karasa kunyuk gawe gara mentong lundang-lundung teh kasih enjut sia. Ai gawe teh, Bang. Loba anu itah gawe mah. Ngan nu mayar. Aing lieur ku gawe unggul mah. Nya ulah atuh ari nu nitah gawe bari teh diburuhan mah. Minimal sia teh gawe naon wae macul ngored atuh kehed ulah gengsian hirup mah. Heueuh, Bang, lamun aya mah aing ge dadaek bisa meureunnan. Macul ngored nu ngajak napan. Kakak nu ngajak teh nguseup deui, nguseup deui. Aing kakak rudet dah kala kudu boga modal geuning, Bang. Tong daek siana diajak nguseup mah kehed. Pangedulan eta mah nguseup mah. Teh sia mah geus boga anak pamajikan. Heueuh boga, Bang, aduh aing lieur tadi ge di imah budak teh ceurik hayang jajan cenah. Aing pusing. Teh kela teh tungguan. Sugan wa butuh jejer. Aing kejual lah. Aing ek pensiun nguseup ayeuna mah. Jejer naon ket? Jejer pasti nguseup halus katrol. Sabaraha? Meulina mah urang 1 juta. Nah bae da saset eta mah tinggal Tinggal make. 1 juta sia goblok. Tinggal make baheula urang eta keur digawe keneh. Ngan bae lah ayeuna mah 300 oge. 100 ku aing duitan bawa. Ulah waka ditawar tempo heula. 300 teh teh Heuh moal nawar aing mah geus 100 we bikeun mah ku aing beuli. Ah embung 100 mah. Heuh nah yang sabaraha tuh? 100 mah talina hungkul. Minimal 150 bae. Daripada ieu lah urang ek pensiun, Bang. Heuh cokot heula neuleuh atuh aing jejeurna. Heeh, tapi aya duitnya tak? Aya nah geuning teh ku aing bikin 100 mah. Pamajikan aing pasti menelpon deui wae. Kumaha neng? Nya ieu keur ikhtiar cicing katungguan kitu. Heueuh. Sok nganjuk heula atuh ka warung, ke dibayar burit kitu. Heueuh heug. Heug, aya ge ka dinya. Ek uila sakedeung. Heug. Saha Jo? Pamajikan aing, Bang. Kurang di bawahnya tungguannya. Anjing cokot neuleuh heula. Ya ampe tuh bolak-balik, Bang. Minjem heula tuh 50 mah, ampe pan udah kurang aing jajan. Iya, tapi sia ulah bohong ket. Bener, urang ayeuna mikeun duit teh barudak ampe teu ceurik. Tah. Tuh tungguan ya? Heeh. Heug. Assalamualaikum. Nyah nyah ge aing pensiun dah. Jual lah. Yo, Mang. Ek nguseup ka mana Mang Jo? Moal Mang, moal nguseup. Ek pensiun Mang. Ek dijual wae. Pake jajan budak. Keke, heuh ek dijual. Cicing dagoan, dagoan. Jo jo dagoan Jo. Ek dijual wae lah Mang heueuh. Bener eta ek dijual. Oh, aya nu ditawarkeun teh ku urang teh. Jalan jalan jalan. Meulina mah 1 juta Mang. Alah, sok loba ngawadul sia. Eh, atuh sok we eta jeung real jeung sagala. Anjing. Dimumurah ku urang. Sabaraha? Butuh Mang Olis. Ye nya, urang teh keur rada resep kana nguseup ieu teh, ayeuna teh. Ci mumpung can ku batur sok atuh aya resep mah. Heuh, sabaraha nanyakeun? Wanina sabaraha kira-kira? Urang meuli 1 juta. 1 juta. Wah, mah sakit nu kieu 1 juta. Ih, sok we ajaran meuli weuteuh atuh. Sok buru ek sabaraha wanina? 100 lah. Geus ku aing bikeun ka batur. Ye ye jo jo. Siap ya atuh. Pan heueuh 100 mah geus aya nu ngaleuwihan. Sumpah teh teh. Astagfirullahaladzim tanyakeun tah merekna. Oh, tapi euy lumayan. Ieu mah geus tinggal make tinggal ngalung. Tinggal celeng. Heeh. Ya geus atuh nu benerna yang sabaraha ieu? Nu bener benerna sabaraha sok gope bae lah. Geus, kieu enak Mang Jo. Tong loba carita heuh. Ku aing ayeuna geus dibeli 400. Tah. Meungpeung aya duitna. Mun erek tau ge aing moal mah lah geus urang rek neangan kana sejen we da aya nu nawaran deui itu leuwih murah, leuwih alus deui. Geus, aing moal mah. Mang. Hah? Gila. Ulah ngoronyoh teuing atuh pan aing aya ngomong. Eh, Iya sok buru duitna ka dikeun. Heuh, bae. Bae atuh 400 mah. Kela. Tapi ieu teh di TF bae di TF. Lah tarik heula. Heeh, pan jauh atuh, hayang ke ATM teh. Sok buru, tep we beh tereh. Ka aing moal ieu Sok atuh. beak teh itu ATM teh. Sia mah beak kana naon atuh. Sok buru. Tek tek. Sok. Ya, tah. Tah, kieu pan heuh. Ya. Sok kala ijab kabul. Ya heuh. Nyanggakeun barangna sing awet, Heeh. ditampi artosna, Heeh. heeh, seperangkat alat nikah sah. Ah, Sah. geus kieu mah. Urang nampi barangna nyanggakeun artosna sing mangfaat eta artosna nya. Kami, Ya. Mang. Mang. Nuhun nya. Nah keur naraon? Iya. Udah kulit. Meli useup seperangkat alat nguseup buat ntar mancing dari Mang Ajo ya. Oh. Aku mau berangkat dulu, oke? Anjir. Dadah. Mana kemana? Ek ulin Jo. Ek Ulin. ti mana itu? Heuh. Asa boga nu kitu ti mana los pisan? Pan aing pemancing handal pernah ku teu boga nu kitu. Aing gantungan mesti jual. Oh, baik. Ngusuk deui. Biasa nama nginjem saya kan batur biasa nama. Dan saya tak halus euy jujurna dijual. Masih Ajo teh bebal teh lila-lila teh nya teh jer teh atuh. Pak. Atas di mana-mana Ca? Ngaja, nean barudak nah kenal di dia. Bapak ek meuli jejer ka si Ajo, si Ajo keur nyaot jejer ka imahna ek dijual cenah. Meuli jejer. Heueuh jeung paragi ka Sabaraha, Pak? balong-balong atuh. Tawarna mah 100 manehna yang 150. 100. Heueuh pan teu Pan jejer. jejer alus nu si Ajo mah. Aing ngomong menang meuli 1 juta cenah. Ih, eta mah paragi galatamaan, Pak. Pan heueuh budakna tuh geun jeung jajan cenah tadi ge nelepon pamajikanna. Apa mang pake, Pak, duh? Montong pake nguseup kumaha eta mah jeung pergi ka balong. Keun bae atuh ka balong ka balong. Pake. Si Ajo atuh. Ayo nungguan euy. Mau nya ieu. Lah. Beja oge. Bang, Kemana jejerna Jo? hampura Bang. Bang teh nepi teh ka imahnya. Pamajikan urang teh cenah mana duitna? Dibikeun anu ti uwa teh tadi. Tuluy ini jajannya pas kurang ek dibawa jejer ek kamanakeun cenah. Ek dijual cek teh. Ulah cenah sok butuh. Amang ke kudu meuli deui mun butuh. Moal nguseup cek teh ayeuna mah ek pensiun. Heueuh cenah. Ah cenah moal nguseup. Pan cenah abi ge cenah sok resep nguseup cenah. Ek sugan edan sia pan cenah. Tadi sia teu pararuguh Geus pisan niat pas ek dijual Bang. Eh duitna mana tuh? Si pake jajan ku budak urang. Tadi tuluy indit. Nah, sugan edan sia Jo. Atuh isuk urang digantian bongke. Dah, cungur sia goblok. Ih, Percaya deui aing ka sia sia mah. Gublah geblok kitu geuning. Ulaheun pamajikan urangna ngamuk. Ngamuk-ngamuk kari sia aing duitna dibikeun duit aing sakitu-kituna ket. Heuh engke digantian eta mah. Ieu cungur sia teh tuman mau ngomong ka pamajikan sia teh aing teh tulus mah jejer naik dibikeun deui duit mah doyok mah kitu. Lain aing duit aing pake jajan aing jajanna teh tulus dijual sugan edan. Puguh heueuh tapi da ai edan mah piraku Bang. Ngan eueuh pan anak urang ngeceurik tadi tuluy dibere jajan teh tuluy seuseurian tuluy ulin. Geus lah isuk urang digantian eta mah. Sia mah teu pararuguh hirup teh bebal. Tunggu isuk digantian. Jo. Iya. Jo, Naon atuh? nawa mere komisi ka aing. Komisi naon burik? Komisi naon sia? Nu tadi na perku poho deui. Gandeng atuh sia naon sia ih. Biasa kali cakanya tujuh nyeri pisan. Gandeng. Komisi naon burik? Jujur, Wak. Jejer kumaha? Heueuh tadi ngajual jujur. Ngajual jejer ka saha? Ka Mang Olis teu salah mah. Sia masalah deuleuan meureun. Heueuh katang Wak, anu hideung pokona mah jejerna teh. Sia Warjo sing bener babel ku aing centang sia. Bohong ieu mah, oh, percaya ka budak. Komisi sagala sia. Anu bener sia burik. Bener aing mah Wak tadi teh ditutup papanggih jeung aing. Ka saha ka? Ka Mang Olis. Sing bener aja sia ku aing si kade bagang. Bohong tadi masih burik mah eta mah Olis manginjem. Bener ketang Wak aing tadi nempo. Mang Jo. Ini jejer teu bener geuning aing mah. Mahal-mahal meuli nyebut meuli nang meuli 1 juta nah Teu bener kumaha? Ya, berajaran tah sorangan. Cungur sia aja bebel sia ek nganipu ka aing kehed napang kumaha sia. Pan cenah rek dijual ka aing napang kumaha dijual ka Mang Olis kehed. Tah kitu tah Mang tah. Tuh waras. Maksa gerak, Bang. Maksa Mang Olisna cenah ku aing we cenah. Ku aing paling Saha mahal. nu maksa maneh nu butuh duit cenah ngajual ka aing. Ay, tadi maksa Mang Olis mah. Atuh. Sia kumaha aja bebel. Sia teh sing puguh ari duit DP ti aing sia. Nyebutkeun mah sia ku aing. Aduh sia. Isuk digantian, Bang. Nah pan aya meureun ladang jajan kehed. Kapan kudu di ka bank heula, Bang? Kudu dicokot dan transfer. Oh, cash cenah. Iya goblok teh nya. Tahan wa, tahan wa. Iya teh kos budak pisan bablas sia. Aing si tonjok deui wae. Nah ya nan gitu ya teh. Yo, si Ajo teh nginjem duit ka aing DP nyebutna rek nyawat jejer, jejerna jual ka Mang Olis, kahed sia. Jejer iya. Ah, ulah kitu bablas sia teh lain masalah duit na kahed sia kudu jujur. Lieur wa. Jujur Tuh waras kieu. Kumaha tanggung jawabna ya lah aing mah. Duit teh balikeun deui, balikeun deui duitna. Aing Si ngembung. aing heula lieur ya. Lieur-lieur bablas sia kehed lah berburu kitu. Yap salah. Kehed sia nya ka aing ngagawekeun. Duit aing bablas 100.000 gantian. Isuk isuk. Tanyok deui ku aing sia geura. Ah. Bro. Mana komisi itu, Jo? Nong nong. Si nanya kena komisi teh terang Ya. goblok. Dong dong tah. Ya. Ganti rugi. Nah cedok heula atuh ya tarang aing. Aduh. Nong nong tuh. Dong dong parah Jo eta mah, Jo. Anjing. Nah, tarik Duit pisan. aing rugi euy ah. Nah duit aing rugi kumaha ieu? Aduh ieu. Mang atuh lah ieu, hirup teh ulah bodoh-bodoh ting mang ieu. Ulah bodoh-bodoh ting hirup teh ieu, nah teu waras naonna. Teu waras. Jo. Astagfirullah Jo, ibu teu aing waras. komisi kumaha Jo? No aing Jo. Nah cedok heula sia riweuh-riweuh teuing. Kapan ku aing daripada Aing lieur. Sia mah ngajual gitu Deuleu, patut udah. deuleu, deuleu ieu. Nah nyut. Jo 25.000 ge bae aing mah Jo. Nah cedok heula sia Sia aing. turik sia teh. Keur tegang yo. Tukang komisi aing can meunang, Mang. Coba lieur hulu. Cak aing ka paculit. Buat oyok main tonjok we aing lieur ya aduh. Oh, udah sia ke nu ngamimitiana. Nyawa deui mah teh kaopan sama. Sia anu loba cungurna tuh da. Buru. Aing teh nyaho. Oh, sok buru komisi lah Jo lah. Ngajadog heula ieu. Ieu tah. Buru bener teu? Tah deuleu ieu. Tah, ieu tuh tinggal ngalung. Ieu. Sok. Dina diresotkeun heula. Tah. Tuh dialungkeun. Lung. Tak. Eta halus nah kumaha? Ya Allah. Sini lu. Waras ieu teh. Waras bisa henteu ngusupna. Nah, Geus atuh aing moal mah ka dieu. Geus aing kajen teh tulus daripada ngecek ku aing di murah mareh. Nah, duit aing ka dieu 400.000. Nah, 400.000 kapan dina HP keneh cari teang teh cokot. Heueuh TF-keun deui. Geus isuk hese eueuh sinyal. Jo, aing komisi aing kumaha eta Jo? Entar teh kawadoyokeun wae lah aing. Jo. Jo, komisi aing kumaha eta anjing? Kadiekeun lah, aing ngan ajis isuk mah duitna kadiekeun aja jajarna kadiekeun. Bung, aing bisi jol gap lah, jajar eueuh, duit eueuh deui. Eh, najis Pantat aing. tadi ge ngengkop cek aing teh. Heuh geus ya diceklan ku aing. Moas mun eueuh duit isuk. Aing ronyok kitu nya. Heueuh Geus bae 15.000 ge Jo lah bae. Mah ku aing. 15.000 ge bae Jo. Sarua adi jeung sia. Aing balik jeung sarua anjing.